Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam, Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna, rawuh para tabi'in atba tabi'in. Al-mukarramun para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat. Bil khusus di tengah-tengah orang aya Kiai Sepuh Kiai Haji Uding ti Caringin, oge Kiai Haji Sepuh Kiai Haji Abdul Hamid, Kiai Haji Amir Umar Bakri, Kiai-kiai anu salesna anu kusim kuring teu disebatkeun namina sami-sami, anu kusim kuring dimulyakeun, tur mudah-mudahan aya dina rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Oge ka Kiai Haji Nurjaya sebagai Kiai trifungsi, trifungsi teh artinya mempunyai 3 fungsi. Hiji Kiai pesantren, kedua Kiai di kalangan hewan, oke termasuk Kiai pengatur-pengatur acara nu teu pernah ngatur, teka kantun deui Kiai anu candak simkuring, Kiai anu geus tenar di solear.
lain eta Kiai Pepen. Mudah-mudahan ulaya buntutan, amin. Bil khusus pisan keluarga duka keluarga almarhum almaghfurlah Guru Simkuring sekaligus rerencangan Simkuring yakni Kiai Haji Didi kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah wengi ieu urang kempel di dieu khususna Simkuring umumna urang sadayana dina raraga tahlil tahmid ngabesuk ka almarhum nu geus aya di alam barzakh kusim kuring ditaros umurna sabaraha almarhum teh ternyata anom keneh kakarak 60 genep lamun nyaho kitu mah ojol jeung ieu ya maksudna ai ka Abah Haji Didi mah aya manfaatna hoop biasa dari sieu bapak lamun tadi nggak bisa mah gitu tadi tukar-tuker lah mendingan tuker wani norog samiliar samiliar wani kula menorog ya Allah ya Rabb kulantaran meureun umur mah lain ku sebab gering lain ku sebab susah lain ku sebab corona tapi ku sebab ajal atuh teu bisa dipungkir cunuk kana waktu ninggan kana mangsa moal ngaleuwihan sajengkal moal ngurangan sajengkal pas waktuna maka urang kumpul di dieu teh sing kaelingan ku anjeunna bahwa maot teh horeng ajal kulantaran maut ajal atuh teu bisa dibeli hayang panjang umur ku dunya teu bisa mun bisa meureun paharto Ibu Tin jajana mah sugih lain cara Kinurjaya Kinurjaya mah okosna we ngiring-ngiring kebo padahal mah kebo batur sugih Pak Harto mah tapi paeh komo RT mah koit selain paeh deui tapi nutisieun kana paeh mah santri mah teu sieun ka paeh malah rada ngarep-ngarepnya rada ngarep-ngarep paeh jelek kiai mah bohong kulantaran santri mah boga kayakinan saenggeus paeh teh bakal senang bakal nikmat bakal ngeunaheun di jero kubur atuh di arep-arep paeh ai bangsa kos kieu mah ye ditawaran ge ye Bang Haji ku ari lamun paeh daek embuh
geus kajen atuh hirup bae terus batur parareh ge hirup bae dek teu puguh kan paeh embung hirup embung ieu lah jelema teu boga wawasan teu boga tujuan ai santri mah kiai boga wawasan jeung tujuan eueuh kasieun kasieun Abah Haji Didi teh waktu hirupna siga biasa bae hartina berani ka maot teu berani henteu kos urang beki tapi barangnya nangis maot mah nyana bebe di Nurjaya orang ngeunaheun pae ayo sia geura ka dia tuh cak di Nurjaya ulah ka kula cenah itu situ bae ladan ngeunaheun geus maot eta komo para mursalin, para anbiya, para syuhada, para sholihin, para aulia-aulia Allah dina Al-Qur'an geus dijelaskeun teu maot bal ahyaun hirup para aulia Allah walakin la tash'urun ngan aranjeun teu ngarti jeung teu nyaho kanyahoanana ngeunaheun di alam kubur teh ku para wali deui ja para wali malamun tahlil teh nu dihadiahanana hadir mun zarah ka kubur asal dihadiahan hadir biasa ngobrol si iki lamun zarah ngobrol sarua aja lagi jeung kuntilanak wali atuh ngahiji nyambung jeung wali deui sholihin ngahiji jeung nyambung jeung para sholihin deui atuh kunti anak ge jeung kunti anak deui nyambung ngahiji entak lamun nya nazarah kula mah tilok milu embung aing mah nu hadiahna sa nyana teu hayang aing ya Allah ya Rabb jadi yakin atuh horeng hirup di dunia teh sakeudeuh hirup di dunia teh lah ngan sakiceuk sakumaha nu geus dijelaskeun bahwa negeri teh aya dua hiji negeri dunia dua negeri akhirat negeri dunia fana rusak semu jeung lalagaan heureureunya negeri anu hiji deui negeri anu bako ya ni negeri nu kekal tetep jeung abadi dibandingkeun dunia jeung akhirat atuh dunia mah eueuh sabakatul hiber-hiber acan ja Al-Qur'an geus ngajelaskeun walal akhiratu khairul laka minal ula yakin akhirat eta leuwih bagus tibatan dunia geus atuh urang kuari kudu sibuk jang mengejar alam nu bako anu kekal kasibukan urang sapopoe teh kuari ieu tanya ka diri urang
lobaan sibuk urusan dunia apakah lobaan sibuk urusan akhirat teu kudu kukula dijelaskeun urang bae masing-masing awak ai sia sih sebenarnya lobaan sibuk urusan dunia apa lobaan sibuk urusan akhirat urang tananya ka diri mantap dunia lupang indah-indah na hirup lupang indah-indah nama santri sebab santri mah bisa nyengseurekeun awak sorangan bisa nyencerikan awak sorangan nu mantak loba guyon ge santri mah loba guyon lantaran santri mah bisa nyencerikan awak sorangan bisa nyengseurekeun awak sorangan jeung bisa seserian sorangan eta santri eta indahna jadi santri nikmatna jadi santri nu mantak encan sah jelema jadi santri belah dituna jadi kiai belah dituna jadi abuya lamun encan bisa seserian sorangan lamun geus bisa seserian sorangan eta kakarak santri asli kiai asli entak ulah kaget lamun Haji Pendi seserian nyana sok seserian sorangan sarua cerik sorangan seri sorangan asal kurang obat seserian sorangan ya gitu mantap diajak ka dieu tadi ngadahar obat heula obat penenang mantap nyana ieu kadeleuna kos sehat padahal mah masyaallah tuh ya santri mah bisa seserian nyengseurekeun sorangan lamun geus bisa seri nyengseurekeun sorangan hebat santri mah ka masjid tuluy kaluar ti masjid dula-duluy ngana sendal ka mana sakira aya ge ieu sendal kulit mantap ya Allah mulai kuliahna dipake beunang salengkah dua lengkah nyana ngahaneng jih tolol aing boloon aing aing sendal aing jepit ku daun balik make sendal kulit ji nyana ge seserian sorangan kan goblok ieu aing teu jadilah eta kan santri bener ai sieu mah kan terus heurina nah bedana santri jeung sieu eta kos kitu malah mah bebeja ka babaturanna eueuh sendal aing ngejepit aya ieu mantap eta bari seserian pan jahanam di babauku nyana eta tuh santri bisa nyeungseurekeun awak sorangan ketika santri wauh jeung hiji awewe di deketan kumanehanana geus jelas awewena bogoheun ja santri maka rasep nu kasep toel kumanehanana wajarlah aya hijab make baju di toel kumanehanana terus noel deui kan awewena mulai cek jan ji aing kos nu teu ngaji bae goblok meureun awak aing masyaallah pan aing mah ngaji kieu bae ge atuh kunaon aing noel nyana noel ku aing diteruskeun wa teu beres mah neng hampurannya neng nya lantaran akak mah kieu ge santri ieu teh pan urang can nikah kos kieu teh haram neng geus hampurannya neng nya neng balik ka ditu aju kakak mah deuk ka pondok deui bae masyaallah cak keneh ieu awak aing ku tolol-tolol teh seserian sorangan cenah tah eta kan santri bener tah coba sih ayo coba boro-boro nu teu daekeun ka dieu sia ka dieu ye goblok aing geus beak ka dieu tu melet sia jadi pelet ya teu daekeun ya dipaksa
eta kan ngaranna teu eling tuh bedana santri masya Allah indahna jadi santri mantep bisa yang serikeun sorangan bisa yang cerikeun sorangan eta gambaran-gambaran anu rendah belah dituna tengah peuting nyana tafakur ulah kang ngomong sih bacaling santri aing mah kerja di jeung santri bego atuh aing mah jeung santri ya Allah ya ge diajak wae supaya jadi santri aduh merenung tengah peuting teh masya Allah santri mah langsung renungan anak kunaon batur geus karawin aing encang jasi awak teh jore-jore teuing kunaon atuh nanya ka situ teu daekeun situ teu daekeun awak sia teh tuh kan ceuriknya teh tapi kembali deui geus aya di Lauhil Mahfuz tuh kan indah bae santri mah yo mau datang ke teu kawin ka jeung kumaha geus aing mah nungguan takdir eta indahna jadi santri eueuh we sedih eueuh tah kejadian maut sigana sarardih teh padahal ketika ingat wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala eueuh sedih geus aya aturan Allah tah nikmat dada jadi santri teh kos kitu coba lamun teh jadi santri ka imah aya nu menta cai teu bisa ditanya diajak ku dulur-dulurna kunaon ieu 20 poe ka tukang ieu pamajikanana maot ayo wari can bisa ditanya masantren teu eta tadi henteu cek masya Allah akibat teu masantren kos kitu santri pamajikanna maot ya sejuta ganti aya ya tenang santri eueuh riweuhnya nama dek nu jangkung dek nu pendek dek nu bede pokona dek nu kunyin aya batak tenang kadeleula siga nu sedih teu aya santri sebabna kembali ka Sang Khaliq masya Allah boro-boro segede santri segede ustad segede kiai jelema nu sok biasa ngaji bae ge asal ngaji bae kadeleuna siga nu sedih teu aya ka dituna asal geus beres kembali ka Allah nikmat ngeuna tilok merontak ngahayang-hayang di luar aturan Allah taraya sakumaha Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam hiji rasul hiji nabi anu moal aya tandingna datang ka kiamat gagah aya di Kangjeng Nabi Sulaiman sugih aya di Kangjeng Nabi Sulaiman pinter da puguh nabi saha tandingna moal aya bisa ngobrol teh lain jeung manusia bae jeung hewan bisa ngobrol jeung tatangkalan bisa ngobrol jeung angin bisa ngobrol jeung setan bisa ngobrol ieu kehebatan Nabi Allah Sulaiman alaihi salam begitu datang waktu lebaran Kangjeng Nabi Sulaiman ngobrol jeung beo begitu ngobrol cak manuk beo teh dunungan ieu teh pan lebaran aya naon memang kula rindu jasa ka dulur-dulur kula nu di jauh minta izin be hayang mudik gak boleh pulang kampung hebat presiden urang mah
atuh mudik tuh menang pulang kampung boleh seperti eta lah. Udah sok serius ya tuh. Tah. Oh, cek Kanjeng Nabi Sulaiman sabaraha poe eta kaditu ka lembur sabulan abdi di perjalanan jadi lamun bolak-balik 2 bulan. Oh, cek Kanjeng Nabi Sulaiman geus atuh kuari mah diberet 3 bulan. Balik sabulan jang kadi sabulan jang di imah sabulan. Alhamdulillah cak beo. Nuhun dudungan abdi pamit balik. Hiji manuk anu istimewa beo teh gede teh sabaraha tapi mahal hargana. Ieu beo mentak di Turki mah di Turki jadi kaheureuyan manuk beo teh ku hiji wali hiji mangsa seorang wali mawa manuk beo ka pasar dijual lantaran bisaan jasa ngomong nata manuk beo teh datang ka dijual 1.000 dinar uang emas. Masya Allah bayar isukna nyana mawa kalkum mawa kotok kalkum ka pasar hayang lakuna 1.000 dinar di sarua bae nu kamari meuli beo teh kadi tah beuli man eta naon kalkum atuh kalkum mah teu hayang aing kudu 1.000 pan leuwih gede ti beo leuwih gede leuwih bagus kalkum mah sorana ge atuh pan hebat masa sih murah wabeh jelema embung ka kalkum mah hayang ge beo gorenganan loba kabisa beo di Nurjaya ge sakieu ge lain beo bebeoan doang lumayan kan nyana ai maling buntut-buntut bae mah bisa tuh kan tuh ari sieu mah kalkum atuh deuk sanu meuli coba ayo atuh kalkum boro-boro dijual dibikeun ge ka urang Cisokat cak urang Cisokat teu hanai aing mah teu hayang bong aing kalkung kos kitu ieu di jerona aya makna tersendiri manuk aya nu leutik mahal beo mahal tapi aya nu gede manuk-manuk jeung hayam-hayam nu teu bermakna mah murah eta keur carita ukuran dunia cerita ukuran akhirat ge sarua bae gitulah teangan makna-makna supaya diri urang teh mahal tarolah urusan dunia mah gampang mahal teh menurut Allah mahal teh menurut Nabi Allah mahal teh menurut kekasih-kekasih Allah eta tah ngamahalkeun makna moal bisa di sakola tama dunia kabeh ge ngamahalkeun makna sugan kuari aya di pendidikan perwira datang ka jadi jenderal ya brigadir jenderal letnan jenderal mayor jenderal makna dunia tama kabeh makna nu di jero nama moal bisa diraih kecuali ibtidakna di pondok pesantren kadeleuna hina kadeleuna di bawah sederhana mun dipandang ku mata nu ieu tapi lamun dipandang ku mata nu ieu masya Allah eta santri-santri teh ternyata pengisi surga sieun mah kalkum sieun mah ya aduh hayang ka surga teh kalkum mah hese kajen gukoah ya Allah kecaritakeun manuk beo teh mudik datang ka imah teh atuh dibagiakeun ka lemburna ku dulur-dulurna jeung rekan-rekan berikut tetangga-tetanggana terasa sakedeung sabulan teh lantaran loba kanikmatan jeung kaindahan-kaindahan
Hirup urang teh kitu lamun urang nikmat contohna urang jadi panganten sapeting asa samenit. Tapi lamun urang nyeri huntu sapeting sakumaha 10 tahun. Nyeri huntu mangalayan eueuh pan. Delok aya nu ngalayan ka mana nyeri huntu. Tah ieu. Ya. Gering pangjore-jorena nyeri huntu. Tah eta sabulan sakedeung lantaran kanikmatan kapanggih jeung dulur, kapanggih jeung rekan, kapanggih jeung tatangga. Senda gurau. Nikmat sabulan teh teu karasa. Geus datang deui ka waktu balik. Duh, cak beo sakedeung amat ieu. Nyana hayang mawa oleh-oleh jang raja. Naon nu paling dipake karesep sedengkeun di kerajaan mah nu ngaran dahareun inumeun pake geus teh kudu dicaritakeun. Naon isi oleh-oleh aya tah nu boga beo. Ieu aya hiji cai ngaranna cai kahuripan. Lamun diinum ku saha bae ieu bakalna moal paeh-paeh. Tah cak beo ieu mantep ya jang oleh-oleh raja mah ieu. Hei geus langsung diasupkeun kana botol litik haju ditalikeun kana jangjangna beo pamit selamat tinggal saudara rekan ahli-ahli kula endeuk berangkat di ka istana untuk melaksanakan tugas sebagai satpam beo teh berangkat Kangjeng Nabi Sulaiman geus kieu bae beo can datang ya geus datang ka waktu datang lamun eueuh poe ieu waing disusul melalui angin jeung melalui setan-setan berangkat Kangjeng Nabi Sulaiman ya setan ya jin ya angin teu kebal datang beo assalamualaikum waalaikumsalam woi maneh beo muhun tuan raja ditanya kumaha kaayaan di itu cerita beo bahagia luar biasa terakhir cek beo kula teu boga oleh-oleh nanaon jasa segala aya di dieu mah ngan ieu be boga oleh-oleh teh cai kahuripan cek Kanjeng Nabi Sulaiman ieu fungsina naon ieu fungsina lamun diinum ku tuan raja teh ieu moal paeh-paeh panjang umur datang ke hampir kiamat. Nah, mantep cek Kanjeng Nabi Sulaiman. Gas, terima. Tapi Kanjeng Nabi Sulaiman kan ngayakeun musyawarah. Di Indonesia kan aya permusyawaratan. Bacakan musya, Pancasila. Rakyat. Gegeraan atuh rakyat. Sia geus kolot kudu nyaho. Bodoh di bawah bae. Tekuarikan ieu keur dirancang undang-undang melalui permusyawaratan wakil-wakil urang berbagai praksi geus ngaluarkeun ide-ide tinggal menunggu setuju apa henteu ketuhanan yang maha esa guru aing orang Jogja baheula satu ketuhanan yang maha esa orang Jogja betul bisa esa ya nah ya ieu dek diganti rancangan undang-undang teh mangga bae dek diganti ge tetep bae negara sangkilang rancangan undang-undang diganti urang mah kitabna tetep Al-Qur'anul Karim rukun wuduna tetep bermazhab Imam Syafi'i rukun salatna terus puasana dan lain sebagainya apakah riweuh henteu sebab naon santri mah digaji henteu teu digaji jeung teu hayang jadi nanaon hiji be santri mah embung jadi nanaon hayang jadi ahli Allah iya Allah emang sih ieu kalku mah bae da loba hayangnya nama santri mah teu hayang
juga jadi guru teh hayang jangan jadi muid teh hayang juga jadi DPR embung dipaksakeun ge teh boga ijazah teh hayang satria hiji beheng jadi ahli Allah beuh ka 10 aing ngadengen lagi kos bener teh kitu tah dah hebat dah santri Masya Allah guys ulah jaritakeun urusan negara tama anu ngageugeut sabodo maranehanana kege karasa ku urang kabehan di mana diganti ya pasti urang ge atuh ih si masuk atuh narembel bae ih kos jagoan bae sia keheula moal aya rubat ribut di Indonesia mah Bhinneka Tunggal Ika NKRI beuh mantep guys ulah pikiran kos kitu maksudna ke sakedeung deui ieu mah urang we nyaritakeun teh Kanjeng Nabi Sulaiman musyawarah jeung manusia nu aya di istana jeung jin nu aya di istana jeung hewan-hewan anu aya di lingkungan istana kumaha ieu beo mawa oleh-oleh cai kahuripan lamun diinum ieu kaula panjang umur mendekati kana kiamat kumaha kira-kira wow manusia kabeh satuju jin satuju hewan-hewan satuju kabeh sebab tuan raja mah maharaja pinter aya di tuan adil aya di tuan sagala rupa aya di tuan geus kami mah satuju panjang umur kabeh satuju ngan aya manuk kokok beluk di dia manuk kokok beluk naon sarua manuk kokok beluk paingan banget da kos kokok beluk ieu rajana ye cak manuk kokok beluk ke tuan raja ulana manusia kabeh satuju jin satuju hewan-hewan satuju ulama ya nyebutkan teh satuju besi kula di brendel cara di MPR kamari cara di pusat di brendel datang ka kuari teh direnggenkeun apa bahasana direnggenkeun nya urang dieu teh mangarana direnggenkeun heula ulah dilanjut teh lanang toh tapi kieu cek manuk kokok beluk tuan raja milu beh lah jeung kula yuk ka mana ayo milu diajak ke hiji tangkal kayu gede aya gowok di dinya tah ieu aki-aki nu aya di gowok gede babaturangna ngan kula doang nyana ieu geus teu daya teu upaya geus sabaratus taun meureun nyana gara-gara nginum cai kahuripan kuari jadi ieu teu bisa ka mana batur geus paraeh kabeh nyana tinggal kicep bae kieu tuan daek gitu hayang ai Kanjeng Nabi Sulaiman tuan ge lamun nginum eta bakal kos kieu bung cak Kanjeng Nabi Sulaiman bung geus kos eta dimusyawarahkan deui dimusyawarahkeun di MPR kumaha rancangan undang-undang salah aing kumaha urusanana cai kahuripan tetap cek manusia jin dan hewan inum tuan datang ke mana coba kekuatanana lantaran tuan mah adil didinya malaikat Jibril turun langsung dia tepak ku malaikat Jibril besi diinum plek bepes jeng cek Kanjeng Rasul saya numpak Jibril oh hampura Jibril suganti si Pepen dibunuh gua ingat si kalkum itu mana naonan itu akhirnya ulahan ku malaikat Jibril cek Kanjeng Nabi Sulaiman emang ulah panjang umur Masya Allah cek malaikat Jibril bisa bae ajen tanpa nginum cikahuripan menta ka Gusti Allah ja Allah magdeudeun jeung nyaaeun tetapi naon hartina panjang umur ai bakal okos anu digowok mah iya heuh nya cek Kanjeng Nabi Sulaiman aga satu henteu lah nah ieu Kanjeng Nabi Sulaiman bae ge hendeuk dipanjangkeun umur melalui permusyawarahan ditepak ku malaikat Jibril ulah ieu ge sarua si ieu pan hayang panjang umur
Urang doakeun yuk mudah-mudahan. Amin. Ndek naon deui atuh hirup di dunia. Ndek naon deui. Ya sanajan kawin deui, ja kadeuleuna doang gagah ge. Buktina si itu nangis merengut bae. Salah aing cek ye milih si eta. Ngatu kalkum ngaranna. Tak itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ternyata horegaran cek Kanjeng Nabi Sulaiman ulah hayang panjang umur, ulah hayang pendek umur, urang pasrah bae ka Gusti Allah kumaha ajal bae. Nu penting salila hirup urang ibadah ka Gusti Allah sebab Allah janji ketika urang jadi kekasih Allah, Allah geus nyadiakeun sorga. Ketika urang jadi hamba Allah anu maksiat, bahkan urang teh jadi hamba iblis, bakal disadiakeun ku Gusti Allah neraka.